Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para mitra kaum dangu, patepang deui sareng simkuring Mang Anggang. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Hatur nuhun mitra anu parantos komentar sareng memparin like-na di tiap episodna. Pon kitu deui anu tos ngabagikeun atanapi nge-share ieu tayangan dongeng ti Mang Anggang. Boh nge-share kanu status WhatsApp-na atanapi kanu grup atanapi karerencangan nusanesna supados urang riung mumpulung sasarengan dina ngagegelan pederan dongeng Sunda ti Mang Anggang ieu. Hatur nuhun mitranya. Mangga mitra supados teu nyangkolong teuing kana waktos, urang barandungan heula. Tungtung dongeng dina episode anu kamari salit we. Mangga mitra. Mikir ka dinya, srog bae mehna ngadeukeutan Nyi Sari. Nya mangga atuh ari kedah-kedah teuing mah, pokna bari neuteup seukeut kana bakal jadi lawan. Mohon mangga, sok mangga kawitan. Sari mah pantang miheulaan. Sok atuh mangga yeuh tampi. Hiya! Karena bari ngahiupkeun jurus Cibagendit dina gerakan nugar lemah. Lain panarajang nu pura-pura, lantaran sari teh lain lawan enteng-enteng. Mireung ngahiupna peureup karena nubang baraan, sakiceup sari ngolebar ka gigir. Ngolebat ka gigir. Hap, tajong kuda beger, rek ngahancak ka kemplong. Tapi karena ngegentak ngerobah kuda-kuda nyerong bari leungeunna ngahiup rek ngahancak nampal suku. Sari rikat ngajoralat ka gigir. Belesat jurus panundung musuh rek ngantem iga burung karena ngagilak nyingkahan tipukan musuh bari sakaligus ngasupkeun jurus jongjolong notog rek ngabentur dada tekalis dihalangan ku gunung sakembaran tetap ku karena bakal ditembus lantaran pasti Nyi Sari bakal bisa nyelametkeun dirina. Memang teu salah bari ngaranyu Sari negerakeun badana bari sakaligus ngababan suku karena ngajauh dinagerakan jalar kasahatan orokaya. Sari nyusul tepus ku ngasupkeun tajongan sapu jagat nu dierong ke kemplong lawan nu kakarak pisan celek nincak kana taneuh. Tapi kalawan manis pisan mitra karena rikat luncat dina gerakan simeut ngejat bari nyambarkeun leungeunna kana keuneung. Tapi orokaya Sari oge teu kurang-kurang cingeusna sarta kesitna bari narik deui sukuna mehna ngagentak narik deui sukuna bari malik heap deui bae meupeuh pigeulang. Dugi kadinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae kaparayun sadayana. Mitra, urang ringkes wae carita. Harita teh basa karna keur padungdung Bitotama jeung Nyi Sari meunang sababaraha geprakan Nyi Sari kadese. Tapi teu disangka teu dinyana ujug-ujug Surya ngabongohan arek ninggang sirah karena kutenggelan bagong bayangan.
untung di bejaan kunyi ipa. Nu harita terus ngebejaan Karna. Awas Kang Karna. Rikat Karna ngalil. Barang mirenge Surya ngabongan nyuruntul ngan heak bae. Ditajong ku jurus kuda beger. Hiu cekuk. Oh. Surya ngolayang kupra. Gancang na carita. Surya nu harita keur ngajoprak saeutik oge taya maksud rek ngalawan deui. Moal pikuateun cek pikirna. Keukeur mah dirina sorangan geus leuseuh tenagana. Ngalawan nu masih keneh weuteuh sok sanajan tacan kanyahoan kumaha tingkat pangabisana, memang lain enteng-enteng garapan. Katuluk-tuluk maehna ngarasa bingung kamana nyumputkeun beungeut. Jailna kacing cirihi lakuna curang jadi katohyan. Tadi nama mehna ngabungahan kitu teh susuganan we Surya langsung ngalengger kapiuhan. Tapi barang mehna ngareret ka ipah nu sasat na dengdek topi kanu jadi musuh. Ngeberehkeun lelewa nu nyolok mata ngadon bebela kanu jadi lawan. Kawas-kawas lain nu samanea Surya ngusial deui nafsuna beuki tambah ngabugudug nafsu kudua ku tilu. Ipah Surya nyentak bari ngolotot. Dianggapna kalakuan ipah teh kacidanista na sosoroh kadon andon suka bebela kanu jadi musuh. Komo ariras kana gorowokna tadi mitra. Lain deui Surya ngarasa gemesna. Dalamun seuk teu dibejaan ku ipah mah karna teh geus tangtu ayeuna moal bisa usik deui. Teu beda we tinu diseureud kalajengking ipah ngarenjang. Red ka karna nu ngajanteng hareupeunana nu riuk beungeutna ngebrehkeun ka tumari maanana. Red ka tukangeunana nyisari masih keneh ngajanteng. Ari prok panenjona bentrok nyisari jebi bari cumidu ka Nyi Ipah. Gancang maehna malika tukang. Breh Surya nu keur diuk bari mencerong ka manehanana sorot panona hurung inuh ku sinar-sinar kageuleuh ka Nyi Ipah teh. Red teh kagigireunana Widarma keur ngajaga bisi Surya aya gerakanana. Kalawan bari tungkul sarta ngembeng kuci panon, ipah ngalengkah lalaunan nyamperkeun Surya ngenes ariras ku paripolah nyisari tadi. Sanajan teu dipokeun oge ku manehna geus kajudi kumaha maksudna? Bari teu ngomong sakemek-kemek manehna diuk gigireun Surya. Ipah, asana teh maneh teu boga pisan ka era marokeun maneh. Aya hal teh maneh teh kasih karna. Surya ngawaweleh bari ngadila. Ipah teu nembalan geus teu bisa diampeuh deui. Puguh ti tadi oge panona geus nabisa. Segruk bae maehna ceurik ngagukguk bangun nu kanyanyarian. Nyuh kana kuta jalan bari meungpeukan beungeut ku dua leungeuna. Karena barang mireungeuh Ipah sumegruk kana kuta, kumanehna geus kajudi kumaha perasaanana Ipah harita? Teu malire kana sejen nu keur pada narempokeun oge teu malire kana caritaan Surya nu sakitu matak nyentuh kana hate. Sacara hiji manusia nu ngabogaan rasa rumasa, rumasa dirina geus nampa panulung nu sanajan jolna ti musuhna pisan. Katayap manehna leumpang lalaunan, nyamperkeun Ipah nu keur nyuuh, ret sakeudeung ka Surya nu ti tadi mencerongkeun panenjona nu pinuh ku sinar ngageudur hurung. Ipah, atur nuhun Nyi. Katapi pisan ka sayanana, Nyi Ipah nu sakitu ageungna pikeun Akang mah teu disimpen di hadapan dap es tuning disuruh dina embun-embunan ditungkus di jero hate. Karena nyarita teu sirikna ngarewos, bareurat tawarat ka surung ku emosi ku tamku tumari maanana nu taya hinggana. Sedang panonan teu pageuh ka Ipah nu tetep nyuuh bari juuh ku cipanon. Ret deui ka Surya nu keur diuk dina taneuh. Sanajan tembong badana murungkut peot teu beda tibuuk meunang mabuk, panona mah mani ngabudeuleng, awas heulang ruyuk. Leuleuh anak haya. Anak jago nu geus kaciluk garung teh teu burung ayeuna mah make ngadegdeg sagala. Pokona mah ngarasa era nu lain lumayan, rumasa geus ngalakukeun pagawean anu curang rek binasa kanu jadi lawan kalawan ngabongohan ti tukang.
mitra kaum dangu ipah jongjon semegruk lain tekadenge caritaan karena nungebrehken katumarimaan hatena. Sanajan sorana pegat-pegat tapi eces jentre asup kabeh karena cilina. Mun kongang mah manehna rek cengkat pikeun neuteup seubeuh kakarna nugeus hasil nyewol lelembutanana. Orok kaya manehna cukup ngarti kumaha pibalukeureunana. Di lain-lain oge karena teh musuhna Surya. Apan tadi ge barang manehna ngadenge pangwawaleh ti Surya geus lain dijieun matak nyereset na kana hate. Kukitu namah kamaklum. Surya teh dianggapna geus teu beda we ti lanceukna pribadi. Dulur sapeguruan nu babarengan lunta ti lemburna pada-pada ngandung maksud anu sarupa. Piraku make terek silih belaan. Sakanyeri sakapeurih aya dina pangumbaraan, silih tulungan dina sakalieun manggih kararapat. Ari ieu sasatna manehna teh siga nu biluk ka musuh. Lain siga deui dapuguh nyata jeung buktina. Tapi ieu teh lain ngandung harti manehna geus las kanyahna ka Surya. Lain, lain kitu. Ka Surya manehna teh tetep nyaah tapi oge kakarna najan kasebutna anyar pinanggih sarta kabeneranana teh bet jadi musuhna Surya manehna teh jol dienteupan rasa nu susah diabrehkeunana. Disebut nyaah da memang nyaah, disebut deudeuh da memang kitu pisan kaayaan hatena. Rasa kituna teh basa mimiti gok tepung di situ bageun ditea. Tuk nepi ka ayeuna teu daekeun robah sumawana mun laas atawa musnah. Hal ieu teu saeutik ngadatangkeun samaga hate. Manehna rustas ka ditu ka dieu ditimbang-timbang sarua nyahna sarua beuratna. Ngan anu beda teh dina nerapkeunana. Ari ka Surya mah sapertinya hiji adi kalanceukna, tapi ari ka Karna mah nya hiji awewe kalalaki da eta we make diembohan. Kusumeleket kana hate, sumarambah kana bayah, nunyukma jadi peureum kadeuleu bentak rasa. Gambar Karna teu bisa lesot tina bibir panona, pacingcam saendeng-endeng, kapicangcam punten mitra. Kapicangcam saendeng-endeng ieu sababna nu matak anu mawi, hulu botak katenggang awi. Cager. Ieu sababna numatak manehna jongjon semegruk siga pisan nu teu mirosea kakarna nu harita keur ngajang jante jauh ti manehanana. Surya karna nyarita deui ayeuna mah ditujukeun ka Surya nu masih keneh cendeluk diuk dina taneuh. Teu sangka Andika teh euy ngabogaan kalakuan nu kacidanistana euy. Lain petana lalaki nu kitu patut mah Surya, tapi petana hayam lisung deuleuh. Ari bener mah yeuh Andika masih ngarasa penasaran ka kaula. Hayu urang ijen patutunggalan jeung kaula. Isuk wani sore wani dalah rek ayeuna pisan di dieu taya halangan. Sok sieun dikerepuk pantang deuleuh pikeun si Karna mah main koroyokan. Beh, memang bener kaula masih kene penasaran. Kaula teh can rumah saeleh. Kamari ieu bane we kaburu aya nu misah. Surya nambalang bari panona ngabulileng tapi manehna jongjon diuk. Ukur panona bae nu ngagedur kurung ngebrehkeun sinar kaceceub anu pohara. Alus, alus. Lalaki mun bener kitu mah Andika teh lalaki. Sor atuh udang rek ayeuna karena bari ngareret ka Widarma, nyisarahkeun ku kiceupna supaya nyingkah ulah deukeut teuing ka Surya bisi disangka rek ngoroyok. Mitra kaum dangu kakarek oge Surya ngunyang rek udang. Ipah nuti tadi sumenggeruk ngagentak mahina cengkat. Tamparah deingan gabrug bae ngarontok ka Surya bari nyarita teu tinggal dieuri-eurieuheun. Nu dimaksud mah ngelingan. Kakak, kakak, mungkin sing emut kakak, teu sae ngalajur nafsu. Teu sae kakak, teu sae. Tapan maksud urang teh kumaha kakak? Kakak, mungkin sing emut kak. Ipah bari nyuuh ka dalahunan Surya. Leungeuna maneh teu peperekat mun tangan. Halik sia. Surya ngepeskeun leungeun Ipah. Teu perlu nu roweco ka bau-bau sungut sia. Aduh, kakak mugi sing emut kak. Kapan urang teh bade nuhunan amanat Abah? Kumaha bade tiasa ngalaksanakeun upami urang? Duh, kak mugi sing emut.
Ipah kekeh muntang ka Surya supaya tetap diukulah ngalawanan panangtang karena lantaran kumanehna geus kauji sanajan sakumaha totowohan oge pasti Surya teh moal kuat. Kalah namah nambah ripuh bae anu tangtungna anu tangtuhna. Amanat bahaja guru jeung nu jadi bapana teh lapur moal bisa dilaksanakeun. Sasat kembang murag memeh usum kaburu layu manten tanaga beakeun di jalan. Ngadenge caritaan Ipah kitu. Surya lempes oge nafsuna. Antukna maehna ngahuleng ngaraga meneng. Sanajan bener caritaan Ipah teh pikeun nu sejen mah moal matak pikaharteun kamana loyogna, tapi ari pikeun maranehanana mah geus kajudi kamana sarta kumaha maksudna. Bari tetep diuk Surya heg nyengkatkeun sirah Ipah. Red kakarna nu masih keneh manco hareupeunana ngajaga nangtung keur ngadagolawan. Pok bae manehna nyarita sorana ladarilih meusan. Teu heuras teuing. Oh, aja kal karena kapanasaran kaula teh moal waka bisa dilaksanakeun ayeuna. Lamun andika daek sabar, daguan dua atau tilu poe deui, sing percaya kaula pasti bakal nyakareupan deui andika. Supaya andika nyaho sarta ngarti naha bener kaula teh hayam lisung atau lain. Oh, nyahade atuh Surya, kitu nyahade. Kaula mah nurutkeun kumaha kahayang andika we. Kadewe jalir. Taya bayana karena sana jadi laksanakun ayuna oge percuma moal jongjon loba halangan. Surya bari ngareret ka karna. Sorot panona anu pinuh kawani menta ditangguhkeun soteh lain akon-akon dumeh ngarasa seber atawa gimir, tapi ieu mah bener-bener lantaran aya halangan. Sari nu masih keneh ngajangjen nempokeun hatena jadi ngarasa teu geunah oge barang ningali sikep karna ka Ipah. Perkara nganuhunkeun mah memang na wajar sakuduna, tapi eta nilik pokpokana sarta geterna sora bet matak nimbulkeun panas hate pikeun ni Sari dina mangga harita. Komo basa tadi nyeung tindakan Ipah nu sasatna nembongkeun kabelana ka karna. Sanggeus ngebejaan teh terus disusul mengket leungeun karna petalakuna esuning tayaraga guru megag pisan anu timbulna kamehna mah bet ngadatangkeun rasa cua ka Ipah teh. Teuing kajulung kurasa naon da manehna sorangan oge luput teu ngarti. Ngan nu karasa tadi basa manehna bentrok paneuteup jeung karna bet make ngarasa nikmat sanajan ari ketung jantung mah jadi ngadadak motah ngadeurekeun dadana. Tapi sacara hiji mojang anu nyaho harga diri manehna satekah polah nyumputkeun perasaan hatena. Kalawan teu ngalobakeun omong koloyong we manehna nyampeurkeun ka Surya nu keur jongjon diuk. Hayang nyaho kumaha reaksina karna dumeh tadi aya basa hayang ngajajabkeun anu ieu caritana teh tangtu aya maksud anu leuwih jero. Mitra kaum dang, ieu sababna nu matak manehna ngadeukeutan Surya. Nembongkeun lelewa siga nu heuh aya perhatianana. Sugan bae ku jalan kieu kaayaan hate karna nu sabenerna bisa ngagorehel. Nah bener karena teh aya pikir kadua leutik ka manehna atawa pikirna manco ka Ipah. Kang Surya, Sari nyarita lirih bari geuk diuk teu jauh ti Surya. Ku emutan Sari mah teu aya pedahna diributan sareng sasama teh. Naon atuh nu jadi margi na bet siga sareng satru kabuyutan bae geuning. Rek Sari eureun heula siga nu ngadagoan jawaban Surya. Padahal nusanya namah nungguan kumaha reaksina karna. Mitra kaum dangu, Surya tenembalan, manehna ukur ngareret deet-deet, ukur ngareret deet ku sikepna Sari. Naon maksudna bat siga nu dengdek ka manehna, padahal kusangkaan mah Sari teh bakal lindeuk karna. Anu dina purungna tadi ngadua pasen teh, manehna kabuktian anu unggul. Bener tacan bisa ngaragragen tapi geus kajudi karena teh geus loba ngelehanana. Pancingan Sari memang keuna mitra. Sararet kumehna katempo beungeut karena ngadadak beureum sarta rehap napasna ka tembong ngahegak nguyageun dadana. Sari ngalieus bari ngagalenyu geus kajudi karena teh pasti hatena karerap. Tapi Sari bangun teu mirosea manehna tetep nyang hareupan beungeutna ka Surya. Manehna tetep nyang hareupkeun beungeutna ka Surya bari pok deui nyarita. Kumaha Kang Surya? Kahartos teh acan cariosan Sari teh. Sari kawasnu nyesedek hayang meunang jawaban. Surya ngararet deui ari breh teh manehna meninggal lenyap. Mireungeuh bubuden nu keur manco gigireun pinuh kudaya panangtang nu matak kiung. Lanjung anu matak Surya kadon cileumeut teu beda we tinu kabur pangacian. Kumaha Kang Surya?
Oh, Surya ngalius. Luk mehna tungkul ngerasa tekuat ngayonan lelewa nu bener-bener mata karuntagen iman. Ah, samios atuh Kang Surya. Tadi mah hoyong terang bilih aya sangkut pautna sareng sari nu mami sari teh tetelepek. Kitu tah. Nya samios atuh permios we nya sari bade teras kanangka pait. Sari ngoleh sedrek nangtu. Oh, Sari. Surya ngegentak ngegerok lirih. Sieun ari ditinggalkeun mah ngerasa betah keneh pada deket mirengeuh bubuden nu matak pikaresepeun. Panteg hatena mah hayang ngebrehkeun rasa katineungna ngan orok aya ngerasa kagok kunu nyerak sian. Kumaha Kang Surya? Sari ngalieuk cengkatna teh tulus. Oh, teu kada dibojor biaskeun margi ku Sari oge panginten parantos kateguh. Surya rada arapap eureup-eureup nyeritana. Ngobahkeun letah teh ka cidabeuratna. Ah, kitunya. Ya kitu. Ari Kang Karna kumaha? Sari ayeuna mah ngagiler ka Karna. Nu ti tadi manco ngawaskeun. Kumaha nya Sari? Karna rada gugup. Teu sangka Sari teh bakal nanya ka manehna. Subuhun eta Kang. Kang Karna kedah sami sareng Kang Surya. Sami teh Sari ngagalenyuk. Sari ngagalenyuk nyuguhkeun mamanisna. Sami sami naonna nya Sari? Karena bener-bener gegelgepan badis we. Nu ti teuleum bingung ku pijawabeun sanajan bener manehna teh lalaki ari ditanya pok sang kitu mah teu burung kawanina jadi ngarenteut. Ngarenteut. Red deui ka Ipah anu keur mencrong nyaksian tungtungna mah karena teh jadi ngarasa bingung tepung. Ini belat geuning ka Karna mah belat. Sari ngadelek nenggorkeun keletna. Heeh, sanes belat. Karna ngabajing leutik, rutret kana sejen dipapai. Waktu bentrok jeung panon Ipah teu wudu hatena meninggalnya. Sorot panon pinuh ku sinar-sinar anu lain samanea. Tetep ngencelong linduk iuh tapi semu-semu basih di sisi ibun matu. Nu mijil biasa mun hate keur nandang rara. Borangan pengintennya, borangan, borangan. Sari ngadelek, nunggu dua kalian. Lelewana bener-bener mata kalumpuh ke nulempeh Yuni. Ah, Sari mah, piraku teka hartos atu. Teka dari ceplak pahangken. Mohon ke hartos paingan atu. Sari nyari tanah bari ditungtungan kunyi kikik Sari. Panona rutret kedua nana. Mitra kaum dangu lain baik Karna atawa Surya adalah nu sejena oge nyaeta widarma katut Nyi Ipah. Lain deui ngerasa kagetna mirengeuh bubuden Sari bet matak teu pikahartieun. Bet matak teu pikahartieun. Manehna ngasedek menta pangakuan ari geus kanyahoan jero-jeroanana. Memang bener Karna jeung Surya teh pada nendeun hate. Manehna bet kalah nyikikik. Lain seuri bungah tapi ieu mah mirip-mirip nu nyeung seurikeun. Paingan saur aki. Cenah cinta teh aya nu matak ngaruksak. Tetela teu mencok. Nyata sareng buktosna. Sari ayeuna mah dariana keur nyaritana. Panona gular-giler ngareretan kaduanana. Nu palsu mah nu mata karuksak mah Nyi Sari, nu palsu. Kumaha Kang? Muhun nu palsu nu mata karuksak mah upami nu sajati mah moal, malah sawang sulna Sari, ku cinta nu sajati mah sagala sesekelan hirup nu sakumaha pait beurna oge alabatan batrawali, tiasa disulap janten hiji kahirupan anu pinuh ku kanikmatan. Sagala-galana tiasa diungkulan demi murnina cinta nu sajati. Karna nyoba mere katerangan ala kadarna. Sugan baik ku Sari bisa dihartikeun. Cinta sajati, Kang Karna, Kang Karna. Nu kumaha nu disebut cinta sajati teh, Kang?
Nah, sapertos nu diabrehkeun ayeuna ku Kang Surya sareng Kang Karna. Anu nyatana mah malah nimbulkeun bahaya sareng korban manusia. Sari kalawan tandesna keur nyaritana minangka ngahualkeun keterangan Karna. Nya anu kitu mah cinta palsu teh jenenganana panginten. Sapertos cinta Kang Surya sareng Kang Karna ayeuna. Sari gancang nempas. Nya pantes atuh. Dagening mah mane teu asa-asa nakar bade sirih alanya mah tehnya. Paingan saur aki pirang-pirang jalmi anu korban cinta. Boh nu maot atawa nu ngadadak siwah. Anadak gelo boh nu silih cilakakeun atawa napi silih alapati. Malah teu kirang-kirang nu tadina sobat dali terempung jungkung sauyunan janten bengka. Silih arah alatan parabot cinta. Mudah-mudahan we subscriber dongeng Sunda Maang mata aya nu kitu nya. Subscriber dongeng Sunda Maang Kang Mah moal aya nu kitu mudah-mudahan. Moal aya nu teributan parabot ku cinta nya. We. Mau ka subscriber. Yeah, cagur. Geura eta we. Nabi Adam pan lumangsungna ti surga ka dunya teh jalaran ku cintana. Ka Siti Hawa dugi ka anjeuna kausap setan ngarempak larangan pangeran. Tos kumawantun metik buah koldi kapanan. Atuh putrana nyaeta Qabil pangna luas bibilasan. Mayan Habil teh lantaran bika cinta ka dulurna keneh. Teras di Nabi Yusuf dugi ka ngalaman di penjara tanpa dosa jalaran teu daek ngalayanan cinta Siti Julaeha. Dugi ka anjeuna di fitnah. Ayeuna deui Kang Karna sareng Kang Surya. Kapan dugi ka mumusuhan sapertos satru kabuyutan teh taya sanes mung cinta nu janten gara-gara na kitu sanes. Anu mawi cinta mah taya anu suci. Taya anu sajati cinta mah anu majarkeun cinta suci sajati teh eta mah ngan ukur alus saur pangolohan wungkul ka jurungku nafsu anu salamina hayang puas. Hayang sugema hayang senang sareng sajabina. Geura mangga we ku Kang Karna yeuh sareng Kang Surya lah nyepan. Anu langkung paos non margina nu mawi Kang Karna sareng Kang Surya mika cinta ka sari teh. Tangtos ku jalaran rupi sari aya meusan tingalina kitu. Ah, rupi sari teh aya meusan katingalina kitu. Da upami sari siga kasemek buruk menang kajajak mah atawi atanapi rupa sari tos nini atawa tos korokorowod. Nah, kinten-kinten aya pamegat anu sadi anu sudieun ka sari. Mitra kaum dangu duana ting haruleng. Teu aya nu lemek, teu aya nu nyare. Geus kitu pok sari nuluykeun deui cumaritana. Paling-paling dina pasanggolokna oge moal ngaret-ngaret ku juru panon-panon acan, ulah-ulah nembe rantang-rantang oge tos ngejat nyingkah ngajauhan. Anu mawi majarkeun cinta sajati, cinta suci murni teh. Ha. Pret ah. Pret. Saleresna mah tebih tina kanyataan. Anu buktosna mah jalaran aya nu dipamrih ka gendam kurupi atawa kubungkus anu moncorong buricak burino. Moal pati-pati Qabil luas ikhlas bibilasan mayan Habil kanggo mempertahankeun iklima upami rupa iklima tegelis manis ngawonkeun labuda. Nyata hiji istri nu tos diancukkan pikan garwana Qabil. Moal pati-pati Julaeha kagendam ku Nabi Yusuf upami rupa Nabi Yusuf tengah lempereng koneng kasep dibeakan ku sorangan. Dugi ka istri-istri anu jadi anu nuju ngeretan buah oge ramo-ramona pada kakeret kapanan. Jalaran panon-panona pada balanja kataji ku kakasepanana Nabi Yusuf. Ku kitu na Kang Karna Kang Surya. Cinta nu sejati mah ayeuna mah mung ti ibu rama wungkul geura we sanaos nu jadi putra saur wiwilangan mah burung palung dehok pengkor oge rasa asih moal tutung ka diduruk moal las ku dikumbah tak kitu Kang Karna Kang Surya saeuna ayeuna mah mendingan alakur tinimbang ngekeuweuk cinta nu mata ngabahayakeun mah. Sarang kumargi ieu teh tos siang teuing. Karunya ka Mang Anggang. Mun ngomong awewe teh, meni asarang Kang Tikoro teh. Permios we sarima nya, bade kana kapait Kang Karna. Tos we ah, tong diteraskeun pamali. Sari namatkeun caritana, bari terus pamitan rek teruskeun lumakuna.
ngaret heula ka karna ninggalkeun imutna nu ngagalenyu. Geus kitu mah leos bae mundur ka lebak tiluak liuk deui anu ditukang. Nu ditinggalkeun ngan bati olohok bengong, teu sangka Nyi Parawan teh geuning sakitu capetangna. Antukna opatanana ngan bati ngaharuleng bari mencerong ka lebak ngawaskeun sari nu keur nuruk tuk mundur. Mitra kaum dangu menuju ngadangukeun mangga ngadongeng urang teraskeun. Peuting jempling katambah poek mani merdong. Bubuhan bulan tanggeuh keneh tacan mantra, mantra nembongan. Teu heran lamun kaayaan jalan jajahan nu ngabulungbung mudun tinang kapait kacicapar teh es tuning manis sepi taya nu ngaliwat saurang-urang acan. Padahal harita teh tacan sakumaha peutingna. Tapi pikeun nu ngabogaan pamaksudan mah teu yeuh matak jadi halangan. Paribasa ngabelaan kundang iteuk lempang ka karayapan milihan tincakeun. Saperti Surya jeung Ipah anu harita keur jongjon lempang bari ngajejempe dinu poek anu maksudna mah tayalian nyaeta rek kacicapar pikeun ngalaksanakeun maksudna. Basa poean dijajal pangabisana kusari karna mah jeung Widarma terus balik deui mudun kalabak. Kitu oge sanggeus sari jauh nyaeta ngaragangan Surya bisi pajarek nuturkeun. Ari Surya jeung Ipah mah terus nonggoh lantaran maksud utama nama rek ngadongdon heula ka imahna Gumilar jeung Aki Salhapi. Kungsi menang katerangan cenah Aki Salhapi mah geus lila sah di dunia. Geus maot, geus taya dikieuna. Teu jadi soal. Da Gumilar mah aya keneh sarta pernah imahna geus kanyaoan. Nya dina isukna kalawan dibarengan ku hate anu geus kacida buleudna. Kabeneranana teh keur meujehna poek bulan deui. Barang bae barang bral Surya jeung Ipah mariang tidungus cili inditna sore-sore supaya datangna geus poek kanang kapait. Sanyana mah ieu dulur sapaguron teh kungsi getreng paloba-loba omong. Waktu tas baralik maluruh ti patempatan Gumilar nyaeta dina poean dijajal nataya kusari. Nu jadi alatan dumeh Nyi Ipah kawas-kawas nu kaseot hatena kakarna. Anu ceuk anggapanana kacida teu pantesna neundeun hate katineung kanu jadi musuh. Kahiji kitu. Kaduana piraku we hate Surya make teu kasigeung. Boga rasa disilihkeun di lain-lain oge kapanan Ipah teh geus diancokkeun pikeun pi pamajikeunana. Diwawaleh teh malah bari jeung diteren-teren Ipah teh pisan mungkin. Diaku satarabasna yen bener manehna neundeun hate katineung kakarna. Anu antukna Surya nafsuna sabeuki kaudal. Ipah beak bersih diceceleh disebutkeun awewe teu boga cedo, teu boga rasa rumasa. Ulah boro-boro nembongkeun kabelaan kalah ka ieu mah ka musuh oge make hayoh bogoh kawas eueuh deui lalaki anu sejen. Tapi Ipah teh leuh pinter. Dina ngasongkeun alasan nana minangka ngabela pamadeganana, manehna nandeskeun yen ku jalan mika cinta kakarna teh sanyana mah ngandung harti mangrupa hiji kalonggaran pikeun Surya menangkeun sari. Kitu.
mun hasil teh ama Ipah menangkeun karena sarua we jeung leungitna saingan Surya pikeun menangkeun sari. Lantaran teu mustahil upama ditilik pamulu sarta rengkak polahna eta dua jalma teh sok asa piraku lamun masing-masing teu neundeun hate. Dibere alasan kitu ku Surya teh rada dibere alasan kitu Surya teh rada leler hatena. Rada leler hatena. Beki hantem dipikir-pikir, beki hantem dirasa-rasa, tetela caritaan Ipah teh taya salahna. Taya salahna. Heg ku Surya dibanding-banding. Berat mana berat mendi, kamana nya kudu milih. Ipah hideung santan tapi mutuh metak tineung. Kareut beungeut na anu semu-semu lonyot pinuh ku gurat-gurat mamanis. Panona cekas bengras ngaluarkeun sinar nu linduk liuh perbawa bulu panona anu panjang sarta carantik. Memang manehna teh mahal imut, taragana-gana ngaliwaykeun bibirna lamun teu perlu-perlu teuing mah. Tapi lamun sakalieun imut awewe eta teh seug nenggorkeun kaletna nu langkap pisan kajeungna. Jajak ka mana nu bisa nahan guruhna ombak sagara nu motah jero dadana. Kurang-kurang nama matak lung langkatur lengan, kaceot kapincut kumujang hideung santan. Belagedeg adeg-adeg sari diabadikeun dina hatena, disiksik diimeutan sakujur badana, kulitna koneng umbiang. Tangtunganana sampurur mulus, keretan beungeutna ruhruy ambucuy matak giung mun patapu. Sorot panon mencerong herang lir bentang timur kabeurangan. Ari bibir ambu cuy ipis kicup tandaning murah ku imut. Sakalieun ngabelenyeh, tembong ngagurilap na huntu tebeda weti mutiara. Siaba dina pipi mani muser di tengah-tengah cegliang undur-undur. Mun disuguhkeun ka jajaka, piraku teu matak rengap ranjuk jajantung motah tebeda we tinu rek ragrag. Mitra kaum dangu urang teraskeun teuing pedah kana barang anyar atawa memang sari teh ngabogaan daya pamikat anu aya onjoyna ti Ipah. Tetela Surya teu leuwih katarik ku sari. Tetela Surya teh leuwih katarik ku sari. Hatena jadi rela pasrah mun jeung Ipah kapimiliku karena asal sari kumanehna bisa kalaksanakeun. Pikeun dejieun puputon jimat parepeh, moal rugi tutukeran. Ngalepaskeun bincarung tapi bakal meunang cangkurileung bulu mulus hade sora. Kitu anggapan Surya dina mangsa harita. Mitra, geus aya kasuluyuan mah itu ieu jadi ting belengeh ngibrehkeun ka bunga hate. Pihujanna nu tadi geus ngadingding teh diciriwan cian kumadalna mega kandel hideung ngadadak teu tulus jadi bregna hujan. Langit jadi bengras deui, pihujanna ngadadak buyar kaanginkeun. Panon poe nyurungkuy deui anu rek pundung teh jadi teu tulus, tapi kulantaran tujuan pokona mah teu can kalaksanakeun, urusan eta mah kapaksa ditunda heula. Guareun mangke di mana geus hasil pamaksudan. Ayeuna mah leuwih perlu heula nohonan amanat nu jadi kolotna. Anu matak ieu nyang ngengkekeun deui teh mitra. Anu matak teu ngengkekeun deui punten. Anu matak teu ngengkekeun deui isuk pasosore bring bae duanana arindit timah pasundi. Dadakuna mah kanu dicicingan biasa we rek neruskeun maluruh nu jadi dulur nu masih keneh tacan katibu. Gancang na carita datang kanang kapait memang geus poek teu jadi soal puguh nuni maksud oge supaya rineh sarta taya anu nganyahoankeun kabeneran deui sajroning nyorang jalan jajahan anu ngabulungbung ka cicapar teh estuni keur meujehna simpena keur taya nu ngulamprang
saurang-urang acan. Memang ieu teh mangrupa hiji kauntungan oge, sanajan poek mongkleng terjadi suhal lantaran geus nyaho ti beurangna. Terus bae dua nana nikreuh ngereuyeuh sacaang-caangna ku cahaya bentang sarta ku cika-cika anu pasulibrengan di jajalana. Datang ka Cicapar teh geus diiseun akar. Panggeusi lembur teh leuwih hade ngajejempe jeung tinimbang ngagorah cacarita di tengah imah. Taksiran horeameun ku tirisna. Angin meni ngagalebug nembak kana bilik carang. Dina mulubusna ka jero imah teh teu wudu mata mareuman damar cempor sakurang-kurangna mata kakalicesan ngajadikeun teu paruguh dedeuleuan. Anu matak mending ngagojod bae di pangkeng pagulung-gulung sanak pamajikan. Imah gumilar nu memang rada mencil nyaeta imah titinggalna aki salhapi anu pernahna teh beh sisi sajojolna ti jalan rondaan. Beh sisi sajolna ti jalan rondaan harita katempona estuning rahe combrek teu beda we ti imah kosong. Kabeneranana teh pamajid sari katut Agus geus keur ngarendong mitra. Kabeneranana teh pamaji sari katut Agus keur ngarendong. Di mana? Di Nangkapait, mitra. Di Nangkapait, di mana Pak Asmita? Waktu tiheula sari ka Nangkapait teh, manehna teu balik deui ka Cicapar. Rek terus mondok cenah, dadakuna mah hayang dipangdongengkeun ku Maesi, padahal sanyana mah rek ngintip-ngintip karena sugan bae parangulampreng ka Nangkapait. Dina jolna pamajid jeung gumilar datang ti dayeuh. Pamajid ge teu terus milu ka Cicapar jadi nu baralik teh ngan ukur gumilar jeung nyarung. Atuh Agus barang mireungeuh sari teu balik teh manehna oge bebeja ka nyarung yen hayang mondok di Nangkapait kitu. Ngarasakeun meureun pedah eueuh batur ngobrol. Atuh teu lila belecet bae Agus nuturkeun sari ka Nangkapait. Anu matak ayeuna kaharti kaayaan di jero imah teh saperti nu taya eusian. Sore-sore oge geus ngaringkeup maneh anu masih keneh cindeluk ngan sirawun monyet kukut paninggalan aki Sidik keur anteng we nyeliksik campenggo dina palang awi tajan asup ka kandangna nu napal sisibili. Teu dirante da puguh geus kacida pisan iceusna diantep kitu bae sakarepna gagalancangan di tengah imah. Tempo-tempo sok ngadedempes di dapur gawena ngagebahan beurit. Surya jeung Ipah nu harita sasalingkeran keneh di buruan imah gumilar tacan wanian asu lantaran di tengah imah katempo damar masih keneh ngaganteng ciciren yen panggeusina masih keneh nyeraring. Alusna teh basa Surya maluruh berang kamari manehna teu pangangguran tunyutanya tinu perkara pamajid atawa sari. Kukituna mehena sama sekali teu nyahuun yen gumilar teh sanyana bapana sari mojang pamepes hate nu teu weleh kapicancang. Mitra kaum dangu geus cukup lilana maranehna maraban reungit ku getih nu aya dina awak sawang-sawangan. Atuh heula ku getih maraban reungit mah hanya maraban reungit ku huut cageul. Kakarak tembong damar teh dileutikan ditunggu heula sakeudeung bisi sararena tacan tibra. Barang tete lagi taya kecet kakarak Surya jeung Ipah kala luar tina panyumputanana katayap nyamperkeun sisi bilik didengekeun sakeudeung bener we simpe iwal tinu kadenge teh sorak kerek nu patembalan ciciren di jero imah geus tali berasare. Thank you.
dilisir. Surya mapai bilik dapur. Seret gurilap peso balatina dipesat. Beletek sorat cempet panto nu disungkal. Tapi page teu bisa disungkal. Maklum cempet na tina awi gombong. Geus kitu mah cul cempet beres-beres bae nurih bilik deket tihang. Rada ukai-ukai maklum bilik hinis. Tapi ila-ila mah teu burung gorowong. Ari haig teh dikodok kabeneran gap kana tulak pisan. Atu teh hese brai bae panto dapur teh bisa dibuka. Kalawan teu asa-asa deui bus bae Surya ka jero dituturkeun ku Ipah. Dapur teh ngupuk mun rek asup ka jero imah teh kudu nece heula kana golodog. Harita teh kulantaran poek waktu rek nincak golodog dampal suku Surya maduk gamparan. Sanajan tetarik puguh kaayaan keur meujehna simpe teu burung we ngagoloprak matak leuwas. Tapi kawasna bae gumilar jeung Nyi Arum teh geus talibra. Di jero imah teh jempling taya sora-sora nu matak nyurigakeun. Atuh Surya sanggeus ngadengekeun sakeudeung manehna kakarak wani nyurungkeun panto nu ka tengah imah. Kabeneranana teh teu ditulakan. Atuh teh hese brai bae panto teh muka. Eleuh waktos nakabujeng CF Mitra. Cak urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka. Permios. Tapi bang bakti di sawah siwi.